Astagfirullahaladzim 40 kali astagfirullahaladzim. Kukus turun ka manggung kesanggung. Kabatara nada suka, kabatari nada suci, kanu agung nada maha. Kuring rek diajar ngidung, yang ngidung carita pantun. Ngahudang dongeng baheula gugurung tujuh Bandung. Kadalapan ke di sorang, bobilih terus nurutus, bobilih naraja ngaras. Palias terus nurutus, palias narajang aras. Nada agung cukup lumur, nada jembar pangampura. Kasakur para lelembut, kasakur para gegenit. Kasadayana nada pangampura, nyangakeun pangabakti, mabakti kanu jauh, mabakti kanu deukeut. Kasakur para karuhun, kasakur para raja. Nuka catur dia galur, nuka kocap na carita. Pilih kasebat namina, pilih salah ngadongengna, pilih salah nyaritana, tak cocok jeung sanyana. Kanu minuh di manggung kanu murbawi sesa, ngawasa bumi alam, pula nyangakeun pangbakti. Gancangkeun ieu carita baheula deh dipieun baheula. Dongeng didongengkeun deui, carita dicaritakeun deui. Ti abdi pindah ka bapa, ti bapa pindah ka anak, ti anak pindah ka incu, kitu we. Tuh dugi ka kiwari. Sakapeung jadi manjangan, sakapeung jadi monokan. Dipapae sangkan beres, dirembei ku basah heureuy, diselapan ku siloka, paselang jadi carita. Bubuka ieu carita. Dan gancangkeun ieu carita.